فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah tuan-tuan ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Urang syukuran ka Gusti Allah. Di pagi hari enjing keneh Allah Subhanahu wa taala sudah berikan nikmat yang paling tinggi yang ada di dunia ini, yaitu nikmat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, nikmat zikir, nikmat ingat, nikmat alim, nikmat agama. Dikatakan bahwa tidak ada nikmat yang lebih tinggi daripada nikmat agama. Ini adalah nikmat yang akan membawa kepada kenikmatan yang sesungguhnya abadan abada, selama-lamanya, yaitu apa? Ridha Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mugi salamina dicurahkan ke junjungan alam baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya, seluruh pejuang-pejuang agama, wali-wali Allah, mudah-mudahan termasuk kita semuanya, amin ya Allah rabbal alamin, hingga nanti umat akhir sebelum kiamat. Tuan-tuan ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kumpul di sini dengan satu tujuan. Apa tujuan kita? Bagaimana caranya di sisa kehidupan kita yang entah berapa jam lagi, entah berapa hari, berapa minggu, berapa tahun kita nggak tahu ini, kita bisa dapatkan ridho Allah dan kita ridho kepada Allah. Jadi ada dua, ridho Allah dan kita ridho kepada Allah. Radhiyallahu an wa radu an. Ini yang menjadi tujuan utama kita. Orang kiki anteh, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridho. Dan mudah-mudahan di sisa waktu kita sebelum ajal tiba, kita bisa ridho kepada Allah. Allah ridho ka urang mah insya Allah gampang. Allah Rahman Rahim, Maha Pikanyaah. Anu hese mah urang ridho ka Gusti. Buktina naon? Sok loba ngeluh nalika hirup. Aras. Teu berarti teu ridho ka ketentuan ketetapan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka kumaha carana? Ieu pasti aya carana, Kang. Ada cara yang mesti kita tempuh, satu konsep, satu cara. Sebagaimana biker subuh akbar atau biker subuhan se-alam dunia ini perlu ada konsep yang dibawa. Kalau enggak mungkin biker subuh bisa sukses. Contoh gampang, Persib Bandung apa? Satu klub sepak bola, permainan sepak bola kebanggaan Jawa Barat. Untuk memajukan, mensukseskan Persib sebagai satu klub di Indonesia atau di dunia, ini perlu konsep. Teu sagawayah, teu sakarepna. Buktina naon? Kamari Persib terpuruk di demo ku bobotoh. Naon cek bobotoh ganti pelatihnya, konsepnya terbalik. Terus? Dan terbukti setelah pelatihnya diganti, bawa konsep baru, Luis Milla, prestasinya mulai naik lagi, naik. Permainannya mulai terlihat cantik lagi. Berarti nu kamari konsepnya terbalik. Padahal pemainnya sama. Betul? Contoh deui. Nguseup, apa nguseup?
Kira-kira supaya sukses ngusep perlu dikonsep teh? Perlu kan tuh omol beri di jampean. Nah ngusep perlu dikonsep, padahal ngusep teh ulinan permainan. Nah ngusep teh sebuah permainan ngalauk teh ngusep. Cacakan ngusep perlu dikonsep. Da beda eupan lauk mas jeung patin teu bisa disaruakeun. Kailna beda, benangna beda, cara ngalungna beda, jarak kukumbul kanu useup beda. Beda lauk, beda kon. Useup ya apal kieu. Apa dah tukang useup? Eupan aya nu diseupan heula, aya nu henteu. Beda-beda kan. Tuh. Ibu-ibu coba, ibu masak sok dikonsep tara atau sakarepna. Dikonsep namina res. Dalam mun sakarepna mah jadi mah jadi nganteungeunna masakan teh. Jadi kan segala sesuatu perlu konsep yang benar supaya mencapai sebuah kesuksesan. Atuh komo hirup meureun. Perlu teu ya hirup 60-70 tahun di alam dunia dikonsep ku urang. Peryogi pisan tah. Lamun hirup sakarepna nya wayahna kitu teh anu riweuh teh ningan. Duit teh loba ieu teh. Pamajikan geus geulis. Motor alus nah riweuh keneh hirup. Bisi cing cirining ieu konsep hirupna teu beres. Nah inilah hadirin jamaah rahmatullah. Inilah yang dibawa oleh baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah, manusia terbaik yang diutus Allah di akhir zaman sebagai khataman nabiyyin, nabi penutup, dan oleh seluruh para nabi adalah sebuah konsep hidup dan konsep menjalani kehidupan. Kenapa para nabi yang mana kehidupannya ini banyak masalah, aya nu diduruk, diragaji, aya nu macam-macam, tapi kenapa mereka bisa tetap tegak dengan keyakinan, tidak tergoyahkan sebagaimana gunung? Keyakinan, keimanan tidak pernah bergeser apapun yang terjadi, karena konsep hidupnya benar. Maka kita akan dalam pertemuan mulia ini kita akan sama-sama mengingat kembali. Bukan berarti akang teteh tuan-tuan ini dari konsep hidupna, bukan berarti begitu. Kan bisi poho dajal mimat teu leupas ku po, teu leupas ku teu eling. Eta laguna ge eling umat muslimin muslimat, tuh berarti muslimin muslimatnya sok teu gitu. Terus apa? Alhamdulillah Yai Haji Husain Mubarak bersama-sama kita di sini, mudah-mudahan membawa keberkahan, amin. Beliau sedang fisabilillah, kharuz fisabilillah, mudah-mudahan pengorbanannya ditampi ku Gusti Allah, amin. Pak Agen yang mulia, perlu dikonsep ini hidup, dan inilah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Naon atuh hirup teh? Nah, cari cigi Kang euy gitu. Rasulullah kalau ditanya, siapapun yang nanya, termasuk anak kecil, ya Rasulullah, ya Muhammad, maka Rasul akan menjawab, labai, aku penuhi panggilanmu. Masya Allah. Bahkan Rasul akan membalikan seluruh tubuhnya. Namun memanggil nanti dia, maka Rasul akan membalikan tubuh. Labai, yang nantiasa dibantos. Ahlakul azimah. Kang, kulan kita tuh orang Garut. Oi, alhamdulillah
abdi ge yakin abdi teh orang Garut Pak nembe terang kamari ngobrol sareng murang kalihna guru ngaos di kampung Keralit Ustad Asep namanya Ustad Asep. Abdi penasaran ari abdi orang mana aslina ieu leluhur teh di mana pareumeun obor. Oh cenah si Abah kamari harita kiai satacan ngantunkeun nyarita dasan masih dulur. Jadi cenah leluhur urang teh ayana di Garut. Namina Eyang Semangen. Eyang Semangen punya anak 4 laki-laki. Ini semuanya disebar sama Eyang Semangen di Jawa Barat. Eyang nuka Bogor, Eyang nuka Padalarang dan lain sebagainya. Tak kalresan nuka Padalarang eta luhur abdi. Namana Haji Hanafi. Ku Eyang Semangen di bekalan hungkul benih-benihan sareng biji-bijian. Sok jang kaditu indit nyebar hareka manawai dakwahkeun ieu agama kenalkeun jelema ka Gusti Allah sebarkeun. Haji Hanafi gaduh murang kalih namana Mama Wiradikarta. Mama Wiradikarta gaduh murang kalih deui dugikeun ka Bapak abdi. Jadi abdi karek apa geuning orang Garut urang teh. Pantesan nah boga guru ngaji orang Garut. Sok diajak ulin ke Garut. Nah aya naon jeung Garut teh? Oh, ternyata kampung ka Garut teh. Gitu. Tah. Wih deui. Itu harirup, iya harirup. Ibu hirup. Oh hirup. Alhamdulillah. Naon hirup teh? Tuh ongkop yang ngawalar cik sakali deui pahirup tuh berarti apa hirup teh naon hirup teh aya napas tiris riweuh hidup adalah perjuangan karasa hidup adalah pertemuan bertemunya ruh dan jasad namanya hidup lawan kata hidup adalah mati adalah perpisahan. Ada pertemuan pastilah ada perpisahan. Berpisahnya ruh daripada jasad kita namanya mati. Setuju? Jadi urang hirup teh kunaon? Kulantaran aya nu mendakeun ruh jeung jasad urang. Siapa yang menghidupkan dan mematikan? Allah. La ilaha illallah. Tidak ada yang bisa menghidupkan, tidak ada yang bisa mematikan illallah kecuali Allah. Maka sekarang kita tahu, oh konsep orang hirup la ilaha sebagaimana yang ditawarkan dan dibawa oleh seluruh anbiya alaihi salatu wassalam. Ya ayuhan nas qul la ilaha illallah tuflih. Ucapkan oleh kalian la ilaha illallah, maka kalian akan berjaya, sukses, bahagia. Dunia yang sementara, akhirat yang selama-lamanya. Ini kunci hirup teh Pak. Bisi hoyong hirup sukses ieu sisa waktu sekedap deui saacan maot jeung engke di akhirat sukses salami-lamina di jannah. Amin. Kudu aya cita-cita kahoyong menggebu-gebu ngadangu surga teh jika umat kapungkur mun ngadangu surga teh curingha. Nah, naon atuh surga teh? Surga teh maknana artina beunghar salami-lamina sehat salami-lamina moal gering deui ngora salami-lamina moal ngolotan deui geulis salami-lamina moal keriput deui jag-jag salami-lamina sagalana janten raja salami-lamina moal anu nurunkeun ieu makna surga. Maka urang teh kudu hoyong kedah hoyong. Maka untuk mencapai surga ini perlu satu konsep yang benar, yaitu la ilaha illallah. Kita konsep hidup kita dengan la ilaha illallah atau dikatakan iman. Inilah yang dibawa para nabi. Kenapa mereka bisa adem ayem tentram dalam situasi dan kondisi apapun? Karena ada la ilaha illallah sebagai konsep hidupnya dalam qalbunya. Contoh Ibrahim alaihissalam diduruk kuseuna. Diduruk kuseuna sama-sama kita tahu Bapak hadirin yang mulia. Api ini sifatnya membakar, membinasakan.
Satu rumah kalau kebakaran habis, hangus. Ini ya Allah memberikan contoh dalam kehidupan. Satu masalah besar diberikan kepada utusannya, diduruk ku Namrud, sampai Jibril alaihissalam turun, pimpinan para malaikat, komandan para malaikat turun. Ibrahim pada di pareman ieu seuneu, diperintahkan malaikat hujan, malaikat angin ieu seuneu pareum. Nabi Ibrahim tawadu, Pak. Jibril, abdi sanes teu peryogi. Teu peryogi ku Jibril ku pertolongan anjeun sanes, abdi teh jalmi keur butuh ditulung ieu teh. Keur boga masalah gede rek diduruk. Tapi apa jawaban Ibrahim yang ada la ilaha illallah dalam hatinya? Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukup bagiku Allah, dialah sebaik-baik penolong. Sanes teu peryogi hapunten. Coba Pak. Kenapa? Nabi Ibrahim faham tidak ada yang menciptakan api selain daripada Allah SWT. Manfaat mudarat hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Api untuk bisa membakar dia berhajat kepada Allah SWT. Untuk bisa memberikan kemudaratan berhajat kepada Allah SWT. Tanpa azat dan kehendak Allah SWT tidak ada yang bisa terjadi. Masya Allah kan, wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah kehendaki terjadi pasti terjadi. Apa yang Allah kehendaki tidak terjadi tidak akan pernah terjadi. Maka betul tadi kata Akan tadi sebelum saya bicara di sini, insya Allah Allah ridho kepada biker subuhan. Nah, buktinya bisa bikin acara, bisa berkumpul sampai besar sekarang di Indonesia bahkan di Asia. Berarti ada ridho Allah, insya Allah. Allah kehendaki kita berjumpa saat ini pagi ini. Masuk Ibrahim dilempar ke dalam api, tadi engke-engke dialungkeun beneran make ketepel dalamun ku jalmi mah dialungkeunna kaduruk jeung nu ngalung-ngalungkeunna. Akang pernah depan api unggun kumaha karaosna panas. Ini api Namrud besar sekali, 40 hari 40 malam dinyalakan, dialungkeun make ketepel. Malaikat di langit paciweuh, Gusti Khalil Ibrahim diduruk, kakasih Gusti diduruk kumaha. Maka Allah cukup katakan, ya nar wahai api bardan, tiis, sup lebet ka jero api. Apa yang terjadi? Sebagian ulama mengatakan Nabi Ibrahim kedinginan di dalam api, ngagibrik pak ciga ayeuna ya tiris di jero seuneu teh. Riweuh malaikat, Gusti Ibrahim katirisan di jero seuneu. Nembe Gusti Allah tabaraka wa taala neraskeun kalamna bardan wassalaman. Tong tiis sungkur salametkeun Ibrahim. Nembe Ibrahim alaihissalam salamet di jero api. Aurang ge pan osoknya nying hareupan api-api leutik dinu kahirupan. Alhamdulillah insyaallah moal aya ciga Nabi Ibrahim mah diduruk ku api gede. Urang mah paling ge diduruk ku api leutik teu boga duit. Hese mayar hutang, ban motor kempes. Jang tune up gitu paling ge urang mah. Diudag-udag debt kolektor kamalen sini gede leutik kita. Da boga hutang mah gampang, kewajiban naon sih kewajiban hutang? Mayar. Dan ngalunasan hutang mah eta mah hak Allah. Urang mah teu boga hak, amun maot isukan kumaha? Teu bisa. Urang mah wajibna mah mayar. Amun boga duit, amun teu boga duit mayar. Sasadu, ulah lumpat. Komo biker subuhan, boga hutang, teu boga duit, teu bisa mayar, lumpat. Aduh, gaskeun teu keren. Hadapi. Gaskeun. Hapunten, dinten ieu mah teu gaduh artos ngan abdi niat bade mayar ieu teh. Gitu. Terus kan? Yunus alaihissalam diteleg ku lauk. Cobi ieu ujian. Pernah diteleg ku lauk teh? Asa acan ya. Ngeleg lauk. Jadi urang mah masalah hirup urang mah cemen sabenerna mah. Nu riweuh. Tu Nabi mah diteleg ku lauk, paham? Coba
Da hese ngabayangkeun lagi kumaha menderitanya di Teleg Kulau, da can pernah mau bisa ngabayangkeun moal. Eta teh karek di Teleg Kulau komo neraka. Can pernah ka ditu lagi. Jadi hese ngabayangkeun matak teh sieun we ku neraka teh da teu kabayang sieun neraka kumaha. Ditong boro neraka di Teleg Kulau ge ku urang teu bisa dibayangkeun. Amun teu boga duit tah bisa ngabayangkeun menderita teh oh da pernah sering mah. Gitu. Ai di Teleg Kulau mah atuh meureun anu kabayang teh meureun hanyir, eungap, poek gitu bener nya Pak. Coba apa yang dilakukan Nabi Yunus alaihissalam di Teleg Kulau. Sugan gogorowokan kumaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan ilah kecuali engkau ya Allah. Subhanak, engkau maha suci. Apa arti subhanak? Makna subhanak, subhanallah ini Allah bebas daripada segala keburukan. Allah bebas dari kesalahan, dari kelemahan, dari keburukan. Suci subhanak. Inni kuntu minadh dhalimin, abdi nu lepat bang Gusti abdi. Sehingga abdi ayeuna di Teleg ieu kulau. Akhirnya Allah keluarkan, selamat berjaya. Nabi Ayub alaihissalam seawak-awak penyakit borok. Kalem we zikir we Allah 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 la ilaha illallah. Aya bilatung murah ge tinu borok ngacanak deui tapalkeun deui kana borok. Nampi Gusti la ilaha illallah. Coba orang dibere migrain saeutik pan riweuh neangan panadol. Panadol mana panadol? Geus Bu? Ibu migrain ingat Allah apa ingat mixagrip? Panadol beureum cenah. Dipikir apa beureum jeung biru. Sok Bu, Ibu lah baik gitu, kulan gitu, Bu. Ibu di dapur uyah seep, ingat Gusti Allah apa ingat ka warung? Tuh ka warung. Nah tiasa kitu soalnya konsep hirupna yang makhluk tiasa memberi manfaat. Itu uyah teh tersediana di warung-warung nu bisa merek urang uyah lamun ku urang dibeli. Jadi yakin teh langsung uyah beak warung. Tuh. Areng migrain panadol cager ieu mah. Henteu la ilaha illallah. Itu simpel, ciga nu heureuy ieu teh. Padahal warung tidak bisa memberi manfaat dan madarat. Hatta itu hanya sebuah garam. Loh, Ibu pernah tuh ke warung-warungna tutup? Pernah, sering malah. Aya teh jalmi, alah uyah beak. Di warung. Begitu ka warung teu jalikeun aya. Teu jadi ka warungna balik deui. Maknanya semua terjadi atas kehendak Allah. Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam diancam bunuh di Mekah Al-Mukarramah oleh kafir Quraisy. Pedang terhunus, dilempari batu di Taif oleh Bani Sakif sampai berdarah, bumi murka, malaikat murka. Ya Rasulullah, maukah aku balikan dua buah gunung yang ada di balik kota Taif sehingga mereka binasa semuanya? Nabi katakan jangan. Sesungguhnya aku berharap kepada Allah mereka sekarang tidak mau menerima iman Islam. Sugan we atuh engke anak incuna jadi pemeluk penegak agama Allah. Dan memang terbukti katanya sekarang di Taif, Bani Sakif banyak ulama, kiai, dai lahir di sana. Nabi berdoa kepada Allah, kumaha doa Nabi? Gusti abdi dibaledogan. Gusti abdi dibade dipaehan di Mekah. Gitu doa ente. Kumaha doa Nabi? Ya Allah, abdi nyanggakeun sagala kelemahan abdi, kekirangan, kebodohan, kelemahan abdi. Mangga Gusti bade nyanggakeun abdi di Mekah ka kafir Quraisy, abdi dicacal di ditu doging ka beak. Mangga Gusti nyanggakeun abdi ka Bani Sakif di Taif di baledogan dugikeun ka abdi pejet. Teu aya urusan kanggo abdi Gusti, nu penting Gusti ridho ka abdi. Coba bawa ya. Aduh riweuh urang karek teu boga duit dihulang-hulang. Gusti para nabi dibakar, dibaledogan di mana? Nampi kumaha Gusti bae. Nu penting mah Gusti ridho ka abdi.
Ini iman, Pak. Makanya orang beriman ketika datang musibah, dia diarahkan untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dongkap pandemi COVID-19, gampang orang beriman materiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dongkap nanti Gusti, entrep naku Gusti, cager naku Gusti, kumaha Gusti, riweuh-riweuh teuing. Rek positif, rek negatif, nu penting mah Gusti ridho ka abdi. Beres Bu? Riweuh. Aya iman. Manakala urang konsep hirup urang ku iman, bebas masalah. Ai masalah mah moal teu aya, Kang. Abdi kantos naros ka hiji guru Kiai. Kiai abdi teh hirup teh loba masalah ieu teh. Pada melan kieu cek nu ieu cenah musik teh haram, cek nu ieu cenah meunang, nu mana anu bener ieu teh? Abdi teh dipacieuh Kiai. Sedangkan pada melan abdi ngan bisa nyanyi hungkul, ngan bisa main sinetron hungkul. Ngitung belet, hafalkeun gampang poho, hese inget. Kumaha ieu? Atras abdi diajar hijrah, angger loba masalah. Cek ustad ieu kieu, cek ustad itu kitu, cek ustad ieu ulah ngaji ka ditu, cek ustad ieu ngaji ka urang we sorangan. Cek ieu bid'ah, cek ieu henteu. Itu kumaha ieu teh hirup teh loba masalah. Urusan dunia loba masalah, urusan agama hijrah ge seueur mah. Nyungkeun nasihatna Pak Yai. Maka Masya Allah, ulama menjawab dengan sangat bijak. Kang Rey, lamun embung boga masalah engke di surga, dunia mah tempat masalah. Asa ditakol. Urang teh beletnya teu narimakeun, teu sadar yang orang teh hirup di dunia teh tempat uji, tempat masa nyepuguh we boga loba masalah, dan memang hirupnya di tempat masalah. Satu-satunya tempat yang bebas daripada masalah hanya satu Allah ciptakan, jannah, surga. Tetangganya sumber pusat masalah terbesar, penderitaan yang sebenar-benarnya, penyiksaan yang sebenar-benarnya, sakit yang sebenar-benarnya, abadan selama-lamanya, neraka. Maka ketika ada masalah, hadapi dia dengan iman. Bukan masalah siang atau malam, karena makhluk ini wasafi wal watar, dalam surat Al-Fajr Allah jelaskan. Genap ganjil, yang ganjil Allah ahad. Apa makna ahad? Satu, bukan seperti bilangan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapi ahadnya Allah satu yang tidak bisa diurai. Contoh ahadnya Allah apa? Pertemuan kita pagi ini ahadnya Allah. Tidaklah kita berjumpa, tidaklah kita berpisah kalau bukan atas kehendak Allah. Calikna akang di dieu teh ahadna Allah. Sehat nanti Allah, kakiatan nanti Allah, henteu tunduh nanti Allah, melek nanti Allah, nguping nanti Allah. As-Sami' yang maha mendengar Allah, Al-Basar yang maha melihat Allah, Al-Qawiyyu yang maha kuat Allah. Cabut ku Allah sifat asma Allah ti panaon urang. Al-Basar moal bisa ningali urang. Seueur jalmi melek matana tapi teu tiasa ningali. Atuh saha nu ningali berarti aya sifat asma Allah nempel ku Allah, ditempelkeun di panaon urang. Seueur jalmi sifat as-sami asma Allah yang maha mendengar dicabut ku Gusti dinu cepilna aya sempurna sae tapi teu tiasa ngadang. Saha atuh nu ngadangu salami ieu teh? Allah yang maha mendengarkan. Bangunan kokoh kuat bukan karena batako, bukan karena semen, tapi ada sifat Al-Qawiyyu, sifat asma Allah yang maha kuat yang Allah tempelkan, Allah manharkan dalam tembok itu. Cabut ku Gusti Allah, runtuh tah tembok. Banyak kita lihat gedung-gedung tinggi, Twin Tower di Amerika, ada 2 gedung gagah lambang kekuasaan. Cabut ku Allah sifat asma Allah Al-Qawiyyu, runtuh Pak, berantakan.
La ilaha illallah. Makanya Allah katakan ista'inu bisabri wassalah. Carilah pertolongan dengan sabar dan salat. Jing harap ka Gusti Allah. Inilah kita mesti yakin dengan salat, sebagaimana kita yakin kepada HP kan. Ya HP. Ieu lamun aya perusahaan, aya dataan, da yakin atuh teka tingali sinyal ti dieu ka tower oge video call. Ya, leres? Rek mana salam dunia pokoknya video call bisa. Telepon bisa segala macam. Padahal teka tingali sinyal, aya teka tingali sinyal ieu. Teu. Tapi begitu yakinnya kita kepada HP ini, lamun dulur urang bogaan HP oke bisa video call, bisa teteleponan. Tah naha urang kanu salat teu yakin siga kitu. As-salatu mi'rajul mu'minin. Ari salat teh mi'rajna jalmi nu iman. Nying hareup jalmi nu iman ka Gusti Allah. Ninggal ka Gusti Allah. Ngaraos ditinggal ke Gusti Allah. Sehingga begitu orang-orang saleh ketika mereka berdiri dalam salat seperti kayu yang ditancapkan. Teuget. Cep gitu. Menyelesaikan masalah-masalah hidup mereka. Karena ini memang sistem Allah. Hayang selesai tinu masalah, salat Gusti. Sabar salat, eta hungkul itina. Pan urang mariweuh tadi ge gering langsung inget kanu obat. Uyah beak inget ka warung. Teu boga duit, inget ka ini yang menjadi masalah kan. Oh iya, gini masalah hirup teh. Masalah hirup orang mah lain jeung istri, lain jeung budak, lain jeung caroge, lain jeung pemerintah. Riweuh jelema demo, pemerintahan di demo, iyo BBM naik, iyo minyak goreng naik. Nah, saha nu naikeun minyak goreng harga cik? Hakikatna Allah. Jokowi itu bisa nanaon, Pak? Hirupna ku Gusti. Napasna ku Gusti, bentana ku Gusti. Tidak ada yang terjadi kalau bukan atas kehendak Allah. Nah, ku Allah dikehendaki diizinan eta Bapak Jokowi naikkeun minyak, naikkeun bensin. Kurantaran umatna geus loba nu teu elih. Taikeun siksa. Digunakeun we Bapak Jokowi sebagai makhlukna. Baik. Dapalna naon? Tah, nu kadua Pak. Sika buru tunduh ya. Aya hirup, aya kahir. Aya hirup manu tadi teh tah ajeg. Oh ieu hirup. Tah urang teh ngajalanan kahirupan apanannya? Sebagai biker subuhan, sebagai PNS, sebagai TNI, sebagai Polri, sebagai pemerintahan, sebagai orang politik, sebagai atlet, sebagai seniman, sebagai ibu rumah tangga, sebagai guru, sebagai tukang usuk, sebagai pengangguran, macam-macam orang menjalani kehidupan. Naon sih kehidupan? Anu kehidupan teh aktivitas. Ti mulai ugah obo, dugikeun ka obo deui, dugikeun ka ugah deui, tah eta namina kahirupan. Urang teh ngajalanan kahirupan sapopoe. Tah ieu teh perlu dikonsep. Kumaha carana ugah obo, kumaha carana tuang, kumaha carana berhubungan suami istri, kumaha carana ngadidik budak, kumaha carana salat, kumaha carana ieu cuma ibadah, kumaha carana ieu cuma karena naik motor ge aya carana. Nah, benerkeun motor ge aya carana. Piraku ngajalanan kahirupan teh aya carana. Pasti aya. Lamun hirup ku iman, ngajalanan kahirupan ku Islam. Jalanilah kehidupan ini dengan konsep Islam. Bagaimana Nabi mengajarkan, membawa syariat. Kumaha carana gugah bobo, da ieu teh pangaruh, Pak. Salah gugah bobo sariweuh ka ditu. Cek Gusti Allah sing saha-saha ugah obo
Nu pertama dilakukan ku mantena ingat ka Gusti, muji ka Gusti, alhamdulillah. Segala puji bagi Allah alladzi ahyana ba'da ma'amatana wa ilaihi nusur. Lamun hiji jalmi gugah bobo langsung muji kami cek Gusti, maka ku kami bakal digampangkeun hirupna sapoe eta. Sabalikna sing saha-saha gugah bobo cek Gusti teu inget ka kami kalaki kieu ada. HP update status mana HP teu inget ka Gusti, kalah neangan makhluk, inget ka makhluk, inget ka hutang, inget ka pagawean, inget ka pamajikan, inget ka budak, inget ka segala rupa, inget ka nu motor. Kajalmi nu kieu cek Gusti hudang sarena, maka bakal disusahkeun hirupna sapoe eta. Hudang sare we pangaruh, Pak. Lamun teu dikon konsep. Maka Nabi datang membawa sunnah, adab-adab keseharian. Barang siapa keluar rumah dengan niat menafkahi anak istri, dia baca doa bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billah, maka dia berada dalam penjagaan Allah selama di luar sampai dia pulang kembali ke rumahnya. Lamun cara keluar bumi laras secara Islam, masuk rumah aya carana, sing saha lebet ka bumi salam teras ngadoa lebet ka bumi, maka ku Gusti bakal dijauhkeun sakeluarga nu aya di bumi eta tinu kafakiran. Jobi. Sabalikna sing saha lebet ka bumi na teu salam-salam acan komo ngadoa, maka setan bakal ngilu asup ka imah eta. Lain sakur setan manehna bakal ngajak balad-baladna, kuntilanak, pocong, genderuwo, ayo asup. Halal ieu mah imahna tara didoaan. Arasiekan. Eta wajar bumi nu tara didoaan, tara lebetna tara salam, di rumahna tara dibacakeun Al-Qur'an. Loba jurig eta imah. Naras Bu, matak ibu ningali si bapak asa juga jurig. Ningali si bapak kesel. Aduh. Aku diomongkeun maka duhungan geus kakok ieu teh. Sepeletna tuh. Si bapak sarua ningali ibu. Mah hayang ganti kudu leuwih soleh. Masuk itu tara Pak. Sok. Majikan dulu kan. Besok hayang ganti sok. Sok. Ante waninya. Ulah atuh wani mah. Nambah. Emang ganti kudu leuwih soleha. Aduh, ya Allah. Ngan tadi kecapkeun hungkul sieun. Apal ibu Kapolda meureun. Cikom hiber. Ya, kumisan kan galak. Tak gitu, imah teh jadi panas, padahal loba juri kan tuh. Pancet Nabi, rumah yang tidak dihidupkan agama, tidak dibacakan Quran, tidak ubahnya seperti kuburan. Panen yang kuntilanak merasa di kuburan. Jadi lamun imah orang tar dibacakan Quran, siga kuburan loba juri. Allah. Panas suasana teh ieu teh kumaha loba duit. Pamajikan geulis tapi teu betah di mah teh ningali pamajikan ih. Ih, aing hayang ganti. Hayang meh rek. Ki. Aci weuri weuh. Padahal di bumina loba Allah. sok Pak, ayeuna umur sabaraha Pak ya? 40. 30 aya nya. Sok naon doa lebet ka bumi? Eta apal pasti. Bu, doa lebet ka bumi naon? Ibu salami 40 tahun hirup can pernah ngadoa sekali-kali acan. Lebet ka bumi itu nya. Tah ieu maksana teh urang teh eling teh. Poho yang orang teh hamba Allah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca doa. Gampang hafalkeun Bu. Ibu hoyong hafal doa lebet ka bumi. Gampang, ibu gaduh murang kali gaduh incupan sok diantar sakola tah. Tah memeh pas uwi sakola memeh lebet stop. Stop deh, jangan masuk dulu, kita doa dulu. Nah gitu, ibu lada miring sedetik, era ku budak. Terus browsing, doa masuk rumah. Sok deh takror. Bismillah, Allahumma ini as'aluka khairal malaji wa khairal mahraji. Cek budak tarem lagi. Khairal malaji. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wallahi rabbina tawakalna. Saminggu eta budak apal teh ibu mah. Nya budak mana gampang. Orangnya insya Allah bakal apa lebet ka bumi komo bari make salawat kulhu falak binas geus bagja eta imah tuhnya cara lebet ka bumi aya cara ada konsep
konsep berhubungan suami istri, sakinah mawaddah warahmah rumah tangga. Kan aya cara. Konsep damel, konsep obo, konsep tuang. Itu konsep tuang lamun bener, Masya Allah. Siapa yang makan dengan adab sunnah, selesai makan dia baca salah satu doa sunnah Nabi setelah makan. Alhamdulillahilladzi at'amani hadza ta'am wa razaqnihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Maka Allah akan ampuni seluruh dosanya yang telah lalu. Tuang eta teh lain tahajud. Karena tuang wae diampuni do. Lamun konsep tuangna leres calik tong lulumpatan. Mereh eleh kuno sarara atuh makan jangan berdiri atuh dibacaan ku kartun era komo orang Garut Allahu Akbar, kota ulama, kota santri. Nah, maka untuk mendapatkan semua ini perlu kita membuat satu majelis, perlu kita seorang pembimbing, guru. Ya hirup teh kudu aya nu ngabim. Banyak orang naik gunung teu make kuncen, teu make guide. Aing mah da biasa naik gunung, benyeng sorangan ka gunung, pan teu bisa balik. Nyasam kakara. Teangan ku tim pencari. Iya, di tengah-tengah gunung, tengah ulang geue. Teu apa jalan balik. Aya map Nah, gitu. Arek cacakan naik gunung, teu bisa balik, teu make guide pembimbing mah. Nu apaleun kanu kahirupan di gunung. Di Samarukna gunung teh kitu. Dah henteu sok naik ka gunung. Teu kieu henteu. Naik turun lembah. Naik tebing, belok kanan, turun deui, naik deui itu. Karek nepi ka luhur. Pas balik kumaha tadi jalannya poho tak urang ge bisi poho jalan balik ieu hirup 60-70 tahun di alam dunia kudu aya nu ngabim. Dan suksesna para sahabat ajmain sehingga dinas dalam Al-Qur'an wasabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu an wa radwan. Ridona Gusti ka para sahabat ridona ka Gusti Allah. Apa rahasia mereka sehingga mereka mendapat ridho Allah? Karena mereka memiliki pembimbing, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boga guru ngaji hari-hari bersama Rasul, hari-hari bermajelis bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang oke kudu gaduh guru. Iji dicekel ku urang. Alhamdulillah orang hirupna sebagian di Garut, sebagian di Ciamis. Jawa Barat insya Allah Indonesia mah kota negara wali. Banyak ulama. Pilih cari salah satu ulama. Kumaha carana tingali ieu sieun teh. Ustad ajengan kiai ku Gusti Allah kitu he. Mun katingali ieu mah jelema sieun ku Allah. Da penafsiran ulama teh naon? Jelema nu sieun ka Gusti. Urang bisa ningali oh ieu mah sieun ka Gusti. Katingali tinu salatna, katingali ahlak ka keluargana, katingali ahlak ka jemaahna, katingali ahlak ka tetanggana. Ieu kiai ajengan sieun ku Gusti Allah. Jadikeun guru. Kiai ajengan ustad hapunten angkan abdi jadi murid. Mangga atur hirup abdi ku Quran jeung ku sunnah. Gitu kan. Berbaiat sebagaimana para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, aku serahkan hidupku untuk diatur oleh Al-Quran dan kau sebagai Rasulullah. Mangga nyanggakeun hirup abdi. Lain sangeunana hirup teh. Maka cek Gusti, ari maneh nyangka di Quran, cek ulama penafsiran salah satu surah dalam Al-Quran, ayat dalam Al-Quran, cek Gusti teh ari maneh nyangka ieu teh hirup teh kumaha maneh? Teh cek Gusti Allah teh. Ari maneh nyangka ieu hirup teh nu ngatur? Eta matahari biji saha nu ngatur? Aya pernah di Garut? Kang eta di Garut matahari biji teh ku abdi teh. Aya nu kitu teh. Paneuh. Berarti aya zat anu maha tinggi, a'la, Rabbul Alamin, pemelihara alam semesta nu ngatur ieu matahari. Maka dikatakan bahwa petir, geledek, suara petir itu adalah suara pecut malaikat untuk mengatur awan. Beledak, beledak.
Semua penuh pengaturan Allah. Sehingga Allah katakan, inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam summa istawa 'alal 'arsy. Al-ayah ke sana. Sampai dikatakan dalam surat itu, bulan, bintang, matahari semua tunduk kepada perintah Allah. Coba bayangkan Pak, eta matahari sakitu gagahna tunduk ke perintah Allah, pernah teh manehna? Apa yang mau ka bijil? Henteu kan. Tepat, selalu tepat waktu Isra, waktu zuhur. Tunduk kepada perintah Allah, selalu muter-muter. Matahari kan apa? Lebih besar beberapa kali, ribuan kali lipat daripada alam dunia, bumi, alam bumi. Planet bumi. Besar, gagah, panas, kacida, tinggal di sakitu tapi caang salam raya. Nah, orang ia coba cileupeung, coba teboga duit, coba teu kaseh, coba geringan, ngan ngalawan we ka Gusti teh. Hirup deui. Salat cek Gusti teh angke deui. Ngaji cek Gusti teh hoream. Amun purun ngaji, mun teu purun ngaji, amun purun salat ka masjid, amun teu purun moal ka masjid. Mana mah berarti Abdul Purun, lain Abdullah. Abdullah mah hamba Allah mah, setiap perintah Allah datang dia lakukan, dia buat. Amun kumaha purun mah berarti Abdul Purun. Take diganjar lagi ku si purun ting cuma orang mana teh si purun? Purun. Cek Gusti, maka cek Gusti kayak di akhirat teh sok menta mana cek? Ulah ka kami mentana. Kasih purun. Masya Allah. Hirup mah gampang Kang. Urang kudu boga guru, kudu boga pengajian minimal seminggu sekali. Alhamdulillah sekarang sudah dikumpulkan oleh Allah dalam sebuah komunitas. Tapi jangan merasa cukup dengan itu. Kita pribadi mesti punya guru pembimbing. Nah, ulah eleh ku abdi orang Bandung neangan guru pan ka Garut. Piraku orang Garut teu ngaji. Kacida. Ka? Cida. Eta kampura bahasa abdi rada garihal da orang Garut mah kitu kasar soknya. Ajengan lamun ngajar sia. Leuwih alus mana kakupuran sia jeung Firaun. Henteu sia-sia teh leuwih alus. Firaun mah kupur oge pabajikana geulis coba maneh. Firaun kupur oge pabajikana soleh coba maneh. Firaun mah kupur oke Kang jadi raja beungar pan urang riweuh. Nya kupurnya riweuh tempoheun. Terus coba Firaun mah penjagaan singa-singa nu ngajagana ge singa kerajaan. Tapi da teu hesean jeung Gusti Allah mah. Firaun teh dijaga ku singa, bala tentara jutaan jumlahna supaya keamanannya terjamin. Moal anu bisa tembus keamanan Firaun. Cek Gusti gampang ya saya teh. Datangkeun ngimpi coba. Aya teh singa nu bisa ngahalangan ngimpi. Eueuh pan. Ngimpina saeutik, datang budak leutik bawa panakol ditakol luna pletuk. Udang sare teu bisa sare deui, Pak. Teu ngeunah tuang, teu ngeunah naon. Wah, neangan dikumpulkeun dukun. Tah Firaun belegug-belegugna. Oh, aku Tuhan, tapi da kan ka dukun geura. Si Tuhan kumaha? Aku Tuhan tapi datang ka dukun. Abdi teh ngimpi, budak leutik nakol hulu abdi. Ieu naon? Bakal lahir hiji budak lalaki. Eta nu bakal maehan anjeun. Wah, riweuh langsung. Kabeh bayi laki-laki kumpulkeun paehan kabeh bayi laki-laki. Coba, Pak. Ku ngimpi hungkul. Tak Gusti Allah Maha Agung. Gusti kumpulkeun di paehan bayi laki-laki nauzubillah. Anu bade maehan namah nu jadi asbab paehna Firaun, Pak. Nabina Musa alaihissalam dialirkeun ku ibuna Musa, hampura mamahnya. Moal salamet anjeun lamun jeung mamah dipalidkeun pa di walungan supaya palit eta lain palit kalah kakan itu ngalawan arus lebet ka kerajaanna Firaun. Ditewak ku Siti Aisyah istrina Firaun. Papa yang ini mah jangan dibunuh.
buat aku aja. Ibu Kapolda berat tuh bisa dilawan. Neng kata budak lelaki, ini buat aku. Nya atuh mangga. Digedekeun ku Firaun, diparaban ku Firaun, nepikeun jadi Musa alaihissalam. Pan eta menjadi asbab itu. La ilaha illallah. Kekuasaan Gusti Allah. Sentiasa dihalang-halang ku singa, ku tentara jutaan. Terakhir Pak, jadi hirup mah asal bener ulah salah. Urang ge lamun meuli sendal capit dipake dibalik nu kenca dikatuhu dikenca ngeunaheun moal. Moal ada salah make nata. Cacakan sendal capit salah make ge moal ngeunaheun komo hirup. Lamun hirup urang loba salah moal ngeunah otak tong loba salah hirup teh. Hirup bener teh kumaha carana, maka orang kudu ngaji. Ngaji naon? Al-Qur'an, As-Sunnah, Islam. Semua agama mengajarkan kebaikan, hanya Islam yang mengajarkan hak, kebenaran. Orang tahu mana yang benar, mana yang salah. Buat amal baik, maka kehidupan orang sukses. Amal baik kamu buat, maka keputusan baik turun dari langit. Amal buruk kamu buat, keputusan buruklah yang akan turun dari langit. Lain kusasaha riweuhna hirup urang teh ku kalakuan urang sorang. Alhamdulillah sakitu panginten nu tiasa didugikeun hapunten. Sagala kalepatana pasti kabodohan abdi nyungkeun dihapunten, bahasa nu garihal hapunten. Saya nanti Gusti Allah, mudah-mudahan orang salamina aya dinu pandangan rahmat Gusti Allah. Amin. Senantiasa dikumpulkan silaturahmi ciga kieu bertemu dan berjumpa karena Allah, karena ini adalah salah satu jaminan Allah. Siapa yang bertemu dan berjumpa karena Allah, dialah satu golongan yang dijamin Allah akan mendapat naungan Allah, perlindungan Allah, penjagaan Allah di yaumil akhir. Amin. Ketika terjadi huru hara mahsyar. Salah sawiosna teh orang-orang yang berjumpa dan bertemu karena Allah. Pemuda-pemuda yang terkait hatinya kepada masjid. Baikar subuh akbar. Amin. Pemuda-pemuda yang dihubungkan hatinya kepada masjid untuk memakmurkan masjid. Ini adalah salah satu golongan yang mendapat jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.